Si Ratu mah kunaon ieu teh yang namanya ibu luar biasa, tahu anaknya tidak tidur wae beteungna kosong diceklan. Oh, hangeun nyusu meureun. Laras henteu? Sing tarik laras henteu? Duh, asa kagencet wae atuh eta. Sok bacakan di sholawatna. Sholatu kurang pas. Wow. Au. Au. Si horeng tadi gegelan ke budak nau subha tibra eta budak sare alhamdulillah subhanallah perjuangan seorang ibu sarekeun eta budak di halangan ku guling dua ku bantal dua ningali jam Gusti 4:30 can salat asar astagfirullahaladzim berjuang untuk anakna abdas beres arek salat jauh budakna bisi budang tuh deket budak salat. Arek sholat ningali budakna dicocok kurungit tingalikeun indung ya Allah leungit dilawan iya di tangan heula kan geus eueuh yang penting anaknya tidak boleh kena nyamuk betul sing tarik betul usolli fardul asri arba rakaat mustaqbil qiblat adaan lillahi ta'ala Allahu akbar subhanallah ngeunah rakaat pertama aman budak tibra pas rokaat kedua nu ngaranna setan punten ajengan teu bisa digoda ibuna budakna nu digoda betul rokaat keduanya bismillahirrahmanirrahim budak buta budakna udang waduh indungna mulai waduh mulai naik kanu guling iya mah lagrag mah lagrag ari ngomong mah henteu da nyaho ngabatalkeun salat ngomong mah tapi nah teh Allahu akbar Sami Allahu liman hamidah Allah lag-lag itu sia teh itu tuh salatna batal eta salatna subha sing tarik subha zaman baheula mah di sholawatan budak teh cerdas ngeunah anu ceulina asup sholawat tah ieu hasilna berkah wasilah orang tua kita alhamdulillah tapi teuing ke anak urang kos kumaha lain di sholawatan ayeuna mah budak di ais dasar kau keong racun geus di keong racunkeun eta budak betul alhamdulillah tepuk tangan untuk susu. Alhamdulillah anyar susu itu nu datang teh teh manis nancan kopi siap oh main siap we nyeun gendah alhamdulillah waktu sudah menunjukkan pukul 12 waktu Indonesia bagian Majalengka lanjut sing tarik lanjut insya pakai intonasi nada dan seni kolot baheula kos kitu ayeuna makan variasi sholawatnya betul sing tarik betul salatullah salamullah heup Allah ya Nabi salam heup betul sing tarik betul berbagai macam variasi alhamdulillah kitu ge ibadah kudu pakai intonasi nada ulah isuk lagu berang lagu sore lagu peuting lagu percuma begitu ibadah juga tanpa intonasi nada teu nyambung nu adana tentara lohor bedug ditakot tok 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 Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah kira-kira kamar Rasid mah
bakalan kamar si jelema ningali nu gelobana nu adzan kos kieu teh jelema. Imam ge sarua sing laras sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah, bacaana sing lawaseun. Betul? Ulah sawu sufufakum fa inna taswiyatas. Itu nu dipangkan kalau batukan mah dipahin kada. Jadi pangkar pada rapikeun rapikeun. Usul pada maghrib. Imaman ila Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Nabi kawalad dhalin. Cek makmum nya amin. Laras henteu? Sing tarik laras henteu? Pakai intonasi sing ngeunaheun. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Ngeunah. Nu orang Majalengka nu pernah ka Mekah kaditu, ya Allah, tahun 78 kaditu teh hayang mangkat deui ngan teu boga duit, asa di Madinah asa di Mekah ngeunah salat Allahu Akbar, duh nikmat ngabayang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gusti labbaik Allahumma labbaik, hayang kaditu deui Allah ya Allah. Betul? Sing tarik betul? Kadang-kadang urang mah teu kos kitu. Sholat taraweh weh di Jawa Barat, di Jawa Tengah, ini banyak orang yang komentar tentang ibadah orang lain. 2 tahun yang lalu kalau tidak salah, tidak tahu di Jawa Tengah atau Jawa Timur, aya nu sholat taraweh 23 rakaat 7 menit. Heboh rame jelema komentar. Leres henteu? Teu bener cenah moal ditarima ku Allah. Jangan memponis seperti itu. Itu antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Bogaan ajengan, keun antepkeun. Leres. Sing tarik leres. Mau diterima ku Allah. Pertanyaan Habib, terus anda yang sholatnya biasa diterima sama Allah? Ya wallahu a'lam bishawab. Anda saja tidak dijamin, jangan mengomentari ibadah orang lain. Laras henteu? Ibu, bapak, pemuda-pemudi, Habib ingin bertanya, khususnya nu di hadir. Urang sholat taraweh resepan anu cepat atau nu lambat? Sing tarik nu cepat atau nu lambat? Nu ngaranna ibu-ibu biasana sholat taraweh pertama daratang ke masjid, semangat sholatna mau kena dibawa digini kos jeung sajadahna ngahampatkeun beres imam arek kolot arek budak orang ngeunah we sholat nama. Betul? Tapi untuk anak muda beda lagi urusannya, mereka pilih-pilih imam. Lamun kolot waduh ieu mah euy lila ieu mah setengah salapan geus sanana ieu mah milu da geus asup ka masjid bari jeung ambak-ambakan protes. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Allahu akbar. Budak orang protes. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung nanya ka babaturanna, sabar rakaat deui? Anyar 2. Kira-kira isukan asup ka masjid eta deui moal? Sing tarik asup ka masjid eta deui moal? Neangan masjid nu imamna budak ngora atau musola. Pas kabeneran asup aya imamna budak ngora, imamna cepet luar biasa. Cek budak ngora mantap. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cek budak ngora. Yes. Cek budak ngora. Tapi sayang 1000 sayang ieu imam teu bijaksana. Kunaon teu bijaksanana? Nu makmum lain budak ngora hungkul. Dina ge aya aki-aki jeung nini-nini. Beres 2 rakaat aki-aki 5 urang maot di tempat karena kekurangan oksigen. Nu 2 dibawa ke rumah sakit Majalengka di perjalanan meninggal dunia. 7 nu maot. Nu hiji alhamdulillah maot mah henteu ngan bengek na kumat deui. Gara-gara 2 rakaat. Balik ka imam makan-makan. Cek sini nih, hari mana geus balik geuningan? Imamna goblok. Subha, tong cepet teuing, tong lambat.
yang sedang-sedang akur insya sing tarik insya mudah-mudahan aya berkahna amin ya robbal. Ajarkan ke anak orang Al-Quran tuh guru-guru orang mah luar biasa sabar budakna teu bisa maca tetep alif fathah a alif kasrah i alif dhammah u a i u bari jeung heureuy lompatan ka ditu alif fathah a adieu alif fathah ya Allah karunya eta guru zaman baheula urang inget teu guru urang saha nu ngajarkeun ustadzah mana yang pernah mengajarkan kita kadang-kadang geus poho leres henteu diakalan ku guru mah kumaha supaya cara nerap huruf hijaiyah teh kumaha dinadomkeun kos kumaha abatasa ajah dada sasyasodata ghafaqaka itu dulu betul fathah ayeuna dhammah ubututsu duzuruzu sususah ya geus jam sabaraha jadi teu paraluguh ieu teh sin shin sod ulah su shu su betul ieu mah sangeunana su geus capek barang sadayana ubutu juhu khududuruzu sushu subutu monyong saudara kasroh ayeuna ibitithi jihihi didirizi dilti rifiki kilimini hiji kameranya alhamdulillah wasilahnya siapa guru-guru kita ustad-ustad kita alhamdulillah osok ngadongkapan guru-guru angka punggur osok bib tos maranaot bib kan aya keluarga na assalamualaikum aja waalaikumsalam ya Allah mak Yuswa sabaraha 80 oh ya Allah neng teh kapungkur diajarkeun ku cara kieu teh mak oh neng nu bedegong teh nya meni apal heuh da benyol salaki urang kumaneh subhanallah berkah alhamdulillah ningali imah nahar kos kieu keneh tiba heula eta ustad imah teh atuh benerkeun imahna leres henteu sing tarik leres henteu 20 orang santrina ayeuna geus jaradi kabeh aya nu jadi anggota dewan jadi pejabat cik atuh pikirkeun eta ustad kieu wae motor teh naon deui atuh teu aya tiba heula teu make kunci henteu kabel jeung kabel we dihijikeun tot cik atuh ganti ayeuna mah nu teu make huntuan make motor metik betul kasih oleh-oleh assalamualaikum ustad kanggo ngajar tinggal di kitu hungkul jalan ayeuna mah ya Allah neng ya kreditan teu henteu emang geus lunas ustad mah nganggo mangkul ternyata murid-muridnya patungan mere jang ustadna ningali imahna goreng dialusan teu pira meleh hebel ditambahan bikin toiletnya yang bagus ngeunah reug-reug urang ningali guru urang alus imahna ayeuna mah alhamdulillah siap kos kitu siap sing tarik siap jangan cuma main kata-kata saja jika nu heuh ucapanna alus tapi perbuatan yang tidak pernah dilaksanakan percuma no kos kitu betul sing tarik betul insya mudah-mudahan ayah hikmahna kurang tutup ceramah ini Habib tutup ceramah dengan doa tapi mohon maaf ini acara belum ditutup dengan doa masih ada guru-guru kita kesepuhan kita tong wakabaralik lamun can ditutup ku doa ieu acara sahawe acara can ditutup ku doa manehna geus balik ti heula urang doakeun mudah-mudahan nu hadir di dieu dosana ditamplokeun ka jelema nu balik ti heula aya nu balik ti heula eta awas loba dosana sih urang barang-barang maca doa sadayana siap sing tarik siap pandanganna diangkat seperti tradisi kita Nahdlatul Ulama tundukkeun mastakana pejamkeun matana bayangkeun dosa-dosa urang sadayana mangga ditundukkeun mastakana urang baca tawasul ka Kangjeng Nabi mudah-mudahan diijabah ku Allah amin ya rabbal ya Rabbi bil Mustafa sadayana
balil sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir. Ya Allah, maafkanlah dosa-dosa kami ya Rabb, dosa besar maupun yang kecil ya Allah. Karami sakali deui sing kompak sadayana. Ya Rabbi bil, ya Allah, panjangkanlah umur ulama-ulama kami, kiai-kiai kami ya Rabb, ajengan kami, kesepuhan kami, sehatkan mereka semuanya ya Allah. Juga orang-orang tua kami, ummahat, ibu-ibu, ustadzahnya semuanya panjangkan umurnya ya Allah. Mereka yang membela agama Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Rabb. Waghfir ma madha. Istighfar sadayana barang-barang. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sadayana ya Allah, maafkan dosa kami ya Rabb, dosa seorang istri kepada suaminya, suami kepada istrinya ya Allah, dosa anak-anak kepada ibu bapaknya, dosa anak-anak kepada guru-guru mereka ya Allah. Mudah-mudahan Engkau memaafkan dosa kami baik yang besar maupun yang kecil ya Rabb. Berkahilah kami dalam kehidupan ini ya Allah. Jadikanlah kami pecinta-pecinta ulama dalam lingkungan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama ya Rabb. Walaupun orang-orang mencoba untuk membelah-belah kami tidak akan terbelahkan ya Allah. Kami tidak akan terpancing, kami tetap akan manut ikut dengan ulama-ulama kami, sam'an wa ta'atan. Kami akan mendengar dan kami akan mengikuti petuah-petuah, ajaran-ajaran guru-guru kami ya Allah. Lindungilah ulama kami, lindungi guru-guru kami ya Allah, panjangkan umur mereka semuanya ya Allah. Astaghfirullah ya Allah, istajib du'ana ya Rabb. Minal ilahi lastulil ya Allah, wala aqwa ala naril ya Rabb. Fahab li taubatan waghfir, maafkan dosa-dosa kami ya Allah. Fa innaka ghafirudz dzambil. Sakali deui sadayana sing kompak. Ilahi lastu naril jahimi fahab li taubatan ya Allah, istajib du'ana ya Rabb. Dzambil, usapkeun pandangan orang ke wajah orang masing-masing. Usap-usapkan ibu bapak pemuda-pemudi, mudah-mudahan Allah ijabah doa-doa orang sadaya. Amin ya Rabbal. Tongwa kabubar ditutup ku guru-guru orang dengan doa-doa yang insyaallah mudah-mudahan Allah ijabah.
Ibu bapak pemuda-pemudi itu yang bisa Habib sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wa aqulu lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ulama fatayat muslimin muslimat mukminin mukminat wala tidak bil bala wajal bin ni'mah qadha irahwa ibni akhirah min barakatuh wassalamu al afiyah min barakatil Qur'an al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedatan ngadua pendek mangga sesarengan membaca sholawat rahmatan lil alamin. Dibaca bebas iraha bae di tempat-tempat yang terhormat. Insyaallah sebagian khasiatna musuh-musuh orang nah hewa ka NU jadi caraket. Musuh teh jadi bogoheun ka urang. Sholawat rahmatan lil alamin. Mangga sareng. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladzi jaa bil haqqil mubini wa arsaltahu rahmatal lil alamin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan wa fi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika sultan. Allahumma ij'al jama'ana hadza jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Allahumma anta aqrabu min kulli qarib wa ajwadu min kulli jawad wa ahfadhu min kulli hafid wa altafu min kulli latif. Fanas'aluka bihaqqi ismika latif an tusakhkhirana min khalqika may yaqdi hajatana wa yarfasana wa bina man zalamana bihaqqi ya latif ya latif ya latif ultufina inda syada'id wa najjina min makaidi kulliha. Allahu latifun bibadi yarzuqu may yasha wal qayyul aziz. Allahumma balighna Makkatal Mukarramah wal Madinatal Munawwarah li ziyarati haramika wa ziyarati habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yassir wa la tu'assir rahatan wa afiyatan wa barakatan wa salamatan bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara warhamhuma kama rabbayana shighara warhamhuma kama rabbayana shighara. Jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'wat wa qadil hajat wa ghafirudz dzunubi wa qati'atil marhamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli